Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Bapak Ibu, para pemuda, para pemudi Persis dan otonom yang saya hormati dan dimuliakan Allah. Alhamdulillah, beberapa hari kebelakang ini hampir semua lokasi-lokasi terutama di Jamiah sudah mulai dihidupkan kembali pengajian-pengajian. Malahan ada yang baru memulai tanggal 25 karena sebelum-sebelumnya tidak ada izin. Jadi ieu teh rek ngaji wae ayeuna mah deg-degan. Orang mau ngaji saja sampai berpikir bagaimana ini, bagaimana ini. Ini berarti hebat sekali membombardir pikiran manusia sampai kita mau beramal soleh saja masih harus bersitegang dengan pikiran kita. Wah, kapungkur mabunya. Saya masih ingat 2018 kan ketika ngisi di Istiqomah. Pada saat itu pengajian Ahad. Dan setelah itu 2018, 2019, 2020 sampai saat ini. Dan ini adalah proses yang sangat luar biasa sekali. Sebetulnya kalau saya membaca Bapak-bapak, Ibu-ibu, sebetulnya kalau melihat di jalan itu sebetulnya udah normal. Tinggal we di jalan, namun di jalan tos macet bade buka teh normal eta teh. Nya. Jadi anu teu normal teh di sakola, di madrasah, di pengajian, salat berjamaah. Itu masih ada ketegangan-ketegangan, takut disalahkan, kemudian ya takut kemudian kita ini beda atau ada efek. Maaf Bapak-bapak, Ibu-ibu, saya berani mengatakan seperti ini. Kalaupun ada yang positif beres ngaji mulia sakitu we. Daripada positif beres ulin timol. Sampai kemarin saya ngobrol, sampai saya kemarin menyatakan anak-anak pre-sekolah. Kemudian kalau seandainya ada anak-anak yang positif lagi main, itu tidak lebih mulia daripada anak positif setelah dia tuh berada di sekolah. Kalaupun harus seperti itu. Jadi cara berpikirnya adalah seperti itu. Dan kita tidak bisa disamakan dengan negara lain. Tidak bisa disamakan. India yang sekarang melejit tinggi luar biasa, informasinya per 4 menit orang meninggal dunia. Tetapi tidak bisa sama. Satu negara India lebih banyak penduduknya, hampir 1 miliar. Orang Indonesia 275 juta, itu pun terpecah di pulau-pulau yang berbeda. Kemudian kerangka berpikirnya juga. Kenapa? Karena sebuah konsep musibah itu tidak bisa disamaratakan. Dan yang paling luar biasa adalah apa? Di Indonesia dari 275 juta yang ada di Indonesia penduduknya, ternyata baru 1,5 juta yang positif. Dan yang luar biasanya adalah yang sembuh hampir 1,4 juta, Pak. Jadi urang mah can aya ubarna we nu cager geus 81%. Ya kan belum ada obatnya. Vaksin bukan mengobati, vaksin hanya menguatkan antibodi. Banyak kasus-kasus sudah divaksin juga ternyata ada yang kena lagi. Malahan kemarin di berita juga ada yang lumpuh setelah divaksin. Biasa saja lah, tidak perlu jadi masalah. Kenapa? Karena itu kan hipotesis. Namanya hipotesis itu penelitian manusia yang 100% tidak benar. Tidak ada yang 100% betul semuanya. Pasti ada kelemahan-kelemahan. Dan kita untuk menyempurnakannya berdoa dan tawakal pada Allah. Sami we jeung virus. Virus ge teh aya 100% leresna, Bu. Kenapa? Yang 100% benar itu namanya wahyu, begitu. Kalau sekarang ada orang yang tidak percaya adanya corona, biarkan aja. Santai we. Kenapa? Orang tidak percaya corona, biarkan. Orang yang 50-50, biarkan. Orang yang percaya 100%, biarkan. Kenapa? Hidup manusia harus seperti itu. Di dia ge anu make masker beda-beda, aya nu dina gado. Nya. Aya nu dina beheung. Aya nu nolol irungna, biasa we. Nya aya nu disakuan. Ya,
Kenapa? Karena ini memahami bahwa konsepnya seperti itu. Pokoknya mah kieu we, jaga jarak mah asal ulah cililahun sakitu we. Nya, lamun cililahun teh teh jaga jarak. Jadi bagaimana Ustadz memahaminya? Maaf kalau saya maaf ini bukan, justru saya ingin menguatkan program pemerintah. Kenapa? Karena sekarang itu bukan 3M lagi, sudah 5M. Pakai masker, kemudian cuci tangan, kemudian jaga jarak, kemudian tidak boleh berkerumun dan tidak boleh mudik. Ya, gitu ya. Nambih 5. Ya biasa aja, biasa. Alhamdulillah ada orang mau ka mana, apanya di Darieu tinggal. Kenapa Ibu? Karena sudah memahami, jangankan terhadap virusnya. Ini saya ulang-ulang, jangankan terhadap virusnya, terhadap Tuhan yang menciptakan virusnya saja orang ada yang tidak percaya. Begitu aja. Ateis ini nggak percaya Tuhan. Ateis ini nggak percaya adanya Allah. Ateis ini malahan Firaun lebih dari itu. Dia mengaku dirinya sebagai Tuhan. Itu di dunia aya anu kitu. Sekarang orang harus percaya semuanya terhadap penyakit yang nggak bisa, berjalan aja dan tidak perlu dimarahi. Kenapa? Karena emang punya konsep sendiri-sendiri. Bu jalmi teh aya nu percaya 100% adanya Tuhan, ada yang 50-50, ongko percaya ke Allah, ongko percaya ke anu lain, ada. Itu juga orang musyrik juga begitu, Pak. Kemudian ada juga yang ateis, tidak percaya sama sekali ada Tuhan. Terjadi paradok teologis, perbedaan ataupun apa, bentrok keyakinan. Di satu sisi Tuhan tidak dipercaya, tapi di sisi lain penyakit dipercaya. Begitu kan? Ari virus dipercaya, ari pangeran henteu anu nyiptakeun virusna. Itu kan tidak apa? Itu kan paradok. Artinya Bapak Ibu, insya Allah saya doakan mudah-mudahan pulang dari pengajian ini, kalaupun ada yang positif itu hamil, begitu aja. Iya, sok bisa aya panganten baru, mudah didoakeun ku Ustad. Cing positif hamil. Ya, jadi santai aja. Antibody naik betul Pak ya? Antibody naik. Pernak jeung rerencangan, pernak jeung Ikhwan cili doakeun, Pak Haji, Bu Haji sehat alhamdulillah. Mun cing sehat saterasnya dugi ka lebaran. Deuki lebaran heula we lah heula. Kayak tidinya urang ngadoa deui nu anyarnya. Ayeuna mah penting tepi heula lebaran we lah. Ya, kita doakan. Tinggal Bu, naik antibody. Kemudian apa? Bertemu, saling mengeluarkan aura positif. Masalah nanti saya barusan baca di Quran, ternyata luar biasa. Ma soba min musibatin illa biidnillah. Kata Allah, Imam Al-Marugi mengatakan, sakit dan tidak sakit itu urusan izin Allah. Izin Allah. Buktinya kemarin yang meninggal di laut itu sudah dirapid 3 kali itu, di swab 3 kali itu Pak. Yang mereka yang tenggelam itu 3 kali swab itu, berarti mereka negatif itu. Yang naik pesawat Sriwijaya Air itu di swab dulu, itu negatif semuanya. Cek Allah waktu maut sakitu we, beres kadinya nyabunya tong loba kasieun hirup mah sakitu we. Da geus waktuna mah ku Allah dicokot roh atos beres. Kenapa? Allah Subhanahu wa taala atau dalam hadis kursi mengatakan bahwa kita kataballahu maqadirul khalaiq. Allah menciptakan dan sudah menulis takdir manusia itu qabla khamsina alfasana, 50.000 tahun sebelum Allah menciptakan kita. Yauma khalaqas samawati wal ard. Sebelum ada langit dan bumi, takdir kita sudah ditulis oleh Allah 50.000 tahun di Lauhil Mahfuz. Sakitu we. Degreg ka urangna. Urang maot di mana jam sabaraha poe naon tos ditulis ku Allah can aya urang sakitu we. Nya. Da ieu mah ikhtiar hungkul Pak atuh. Teu ngajamin nya. Ikhtiar hungkul, komo sisi walungan kieu, ieu teh asa di Prancis. Nya aslina Prancis teh kieu Bu teh. Jadi sisi walungan, jadi stres langsung ngojay. Ya, begitu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Pak RW, Pak Kades, semuanya jamaah semua dari mulai PC sampai jamaah, insyaallah lah sehat walafiat ya. Kemudian yang kedua, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Yang kedua, ini sebagai apa? Stimulus saja dari saya untuk penguat saja ibu-ibu, bapak-bapak. Karena begini, Quran gitu ya, Quran sudah menyebutkan kepada kita bahwa ternyata ada seorang ahli yang mengatakan perpindahan virus itu paling pokok adalah dari pikiran. Dari pikiran. Jadi ketika pikirannya kacau, maka virus akan cepat. Kenapa? Antibodi lemah.
Makanya anu pikiranana beres mah, anu pikiranana sehat, anu hatena bersih mah antibodina naik. Kenapa? Ajaban minal mukminin. Keur jelema anu bersih hate imana kuat mah kata Rasulullah demi rekol orang mukmin ini dahsyat. Apa? Ketika dia sakit kafaratun lahum, dijadi kiparat bagi dirinya. 14 dinten di karantina, diisolasi, keun bae 14 poe dihampura dosa ku Allah. Hese ngahaja di hampura mah tah ku corona mah Pak diisolasi di hampura sampai anu beres di karantina jo nuhunnya corona. Abdi nya di hampura dosa ku Allah nya dah hese atuh Bu di hampura dosa ku Allah nya. Kemudian yang kedua, bagi orang mukmin ajaban minal mukminina. Orang mukmin itu adalah apa? Ajaib. Kenapa kata Nabi? Ketika dia meninggal dunia, bahwa syahidun, maka itu jadi syahid. Yadkhulul jannah bi ghairi hisab. Masuk surga tanpa dihisab. Hese rek asup surga dari dihisab Bu. Eta teh kedah tingkat Nabi tah tinggal anu kena musibah pandemi ngantunkeun dihisab teu dihisab ku Allah lebat surga. Dah hese lah lawora. Bagi orang yang dia itu positif ataupun tidak atau tidak kena sakit, maka bahwa rizkun lahum, itu rizki bagi kita. Semua ada. Jadi bagi kita tidak ada masalah. Ibu bapak sehat, rizki. Bapak ibu kemudian positif itu dapat kiparat dosa kita. Lalu kemudian orang diambil oleh Allah pada waktu ini, maka itu akan menjadi syahid. Ajaban minal mu'minina. Orang mukmin kata Rasulullah, itu luar biasa. Artinya bagi kita tidak ada yang rugi dalam hidup ini. Kenapa? Ma khalaqta hada batila, semua tidak sia-sia. Tah mata kumaha kapayuna cing regreg sok cing regreg hate nya sok cing pol hate panggih jeung jelema teu kudu curiga. Alhamdulillah gabrug antibodi naik sakitu we. Aslina Bu, saya baca di dalam sebuah buku ensiklopedi Holistic Medicine. Ternyata apabila orang kangen, lalu ternyata dia tidak bertemu dari orang yang dikangeninya, itu akan menyebabkan darahnya jadi naik, hipertensi nanti. Jadi ayeuna teh kan mudik dilarang, ngan di lemur karangan jeung nu di kota. Betul, nanti teh corona turun, tapi darah tinggi di lemur. Ya, karena apa? Secara penelitian begitu. Orang yang kangen tidak bertemu itu bisa naik. Mata kalamun aya ibu-ibu, bapak-bapak geus sono hayang papanggih jeung budak, eta teh biasana sok darahna naik. Sok tinggal. Makuna darah teh 180, 200 duka atuh eta teh taros Bu. Eta teh sono hayang panggih jeung budak eta teh Pak. Sono hoyong penak jeung jalmi anu dipikasono kudurina. Kenapa? Orang yang apabila sudah kangen, apabila tidak terjadi rasa kangennya itu diluapkan, itu biasanya darahnya naik. Begitu. Dan ini akan terjadi pada saat ini kalau seandainya ini tidak diantisipasi. Nah, saya kira itu, dan saya mendukung program pemerintah supaya apa? Sehat semuanya dan menurun, tetapi tetap antibodi harus diikuti dengan pikiran yang jernih. Logika sehat harus main lah. Logika sehat harus main. Bapak ibu tinggalnya lamun balanya ke pasar mulangan jaga jarak henteu ya, balanya sayur balanya naon ke pasar jaga jarak teu mulangan maunya mulangan di Bu tasna jaga jarak mau apa sih dikieu artosna dikodok di dieu geranya lamun amade pinah kan artos nu ti ditu pinah ka urang kitu kan logikanya begitu aja ya. Saya kira seperti itu. Kapungkur mangaos teh di dieu teh bunya kapungkur ngaos dacan corona cai, cikopi, susu, buah-buahan. Ayeuna masih kuring ka mana ngaos di dieu tes tisu, masker, hand sanitizer geura. jadi ayeuna pengajian teh ngarobah kabehanana. Deuikeun ka ustad teh kudu kukumah we haben. Nah, seperti itu. Ibu-ibu, itulah kuncinya. Insyaallah Pak, kalau melihat seperti ini sudah luar biasa lah. Sehatlah insyaallah. Ya. Mudah-mudahan. Ya, oke, kita akan membahas sedikit aja. Manusia itu ataupun makhluk Allah itu dikasih dua bahan. Yang pertama syahwat, yang kedua akal. Allah kasih malaikat akal, tapi tidak diberikan syahwat. Makanya malaikat cenderung tidak melawan. Hampir semua malaikat itu dia tidak membantah. Semuanya malaikat itu taat pada Allah karena tidak ada unsur untuk membantahnya. Karena yang membuat orang membantah itu syahwat. Maka malaikat tidak makan, tidak minum, tidak berhubungan, dan tidak tidur. Saya bisa menyimpulkan, maaf kalau ini salah, malaikat tidak memiliki alat kelamin karena untuk memompa alat kelamin itu bergerak tidak ada. Karena alat kelamin itu diciptakan oleh Allah karena untuk berhubungan. Malaikat tidak berhubungan, maka otomatis pemicu libidonya juga tidak ada. Makan dan minum tidak ada.
maka cenderung malaikat cukup taat saja pada Allah. Cara taat malaikat itu berbeda-beda. Ada yang 24 jam Pak bertugas. Malaikat pencabut nyawa itu tidak pernah sok kajawa kabayang teu Bu. Lamun malaikat dibere syahwat, ceuk Allah teh cabut nu itu. Ceuk malaikat teh, "Keula ya Allah nuju tuang heula nyaepkeun." Moal. Keula ya Allah abdi nunutan heula, enggak bisa. Kenapa? Begitu kata Allah detik itu harus dicabut, dia langsung refleks. Kenapa? Karena ada akliyah, tidak ada syahwatiyah. Tapi tidak setiap malaikat itu bertugas 24 jam. Aya dugikeun ka ayeuna malaikat can tugas-tugas Pak. Siapa malaikat itu? Israfil. Israfil dugikeun ka ayeuna, haben we ngadaguan trompet. Nya, ieu teh iraha dipiriwitkeun ceuk Allah teh can kiamat na wayahna. Tapi jangan dianggap enteng. Itu tugas Israfil berat. Kenapa berat? Karena yang paling berat itu menunggu. Lalawora. Jadi nu disebut amal teh lain gerak wae cicing we amal eta teh. Dan malaikat Israfil nunggu dari instruksi Allah. Kapan saya harus niup trompet? Cek Allah ke heula, diuk ke heula. Jaga dulu trompet ini. Kenapa? Karena itu tugas Anda dan tidak boleh malaikat yang lain. Kieu kabayang teh Bu, ti zaman Nabi Adam nebikeun ka ayeuna can aya tugas, tapi tugas dia adalah taat. Taat cek Allah diuk. Tapi engke di mana cek Allah tiup, awas Pak, teu enteng niup trompet nu ieu kudu kadenge sadunya. Nya, trompetna ge kudu kadenge sadunya, sakumaha ieu energina keluar. Malaikat ini harus dia mengeluarkan energi untuk meniup trompet itu. Itulah akliyah. Akliyah ini adalah secara konsep adalah pakai akal sehat dan itu sudah ditentukan. Aya nu saminggu sakali tugasna teh, aya nu sabulan sakali. Malaikat teh benten-benten Pak. Itu yang pertama. Yang kedua, binatang. Binatang dikasih syahwat tapi tidak dikasih akal. Maka cenderung binatang mengikuti hawa nafsunya. Binatang tidak tahu benar dan salah. Mata kelamun ayah hayam macokan pare keur dipoe ku urang tong diamakan hayamna. Itu sinu hayam macokan pare cenah jol ditengor. Atuh sampeanna teh bu nepikeun karengkod. Cik hayam teh naon atuh jeung ka abdi ieu teh. Nya. Apa dosa ayam? Ayam tidak dosa. Ayam tidak tahu bahwa itu padi siapa. Ayam tidak tahu bahwa itu halal dan haram. Salah urang jo nyarekan hayam atuh. Jeung hayam dicarekan ku urang disentakan. Jeung hayam teh melong, ibu cenah kos teu ngarti kitu. Kenapa? Ya kita begitu. Aya ucing lebet ka bumi, bunya. Ucing teh jol gegel nya hulu hayam. Eta ge hulu hayamna ge lain anu anyar, nu geus hideung nang kenging terus saya ngahaneutkeun. Nepikeun ka tong boro-boro ucing hayam we pohoeun ieu hulu saha. Ya. Tapi urang teh langsung begitu ucing keluar teh dibaledog eta ucingna Bu, di ucingna dibabeurik ieu ucing saha tinggal bahasana ge. Ieu ucing saha, ieu hayam saha, tidak danya. Jang aya ucing saha ngaranna moal. Dia tidak bertanya siapa kucing itu namanya, tapi ini kucing siapa, ini ayam siapa. Menunjukkan mereka melakukan sesuatu itu tanpa kontrol akliyah. Karena mereka hanya punya syahwat, salah kita yang kita cenderung untuk memarahi binatang-binatang yang melakukan kesalahan. Antep bios Pak. Bu lamun aya ucing, kitu jung kaluarnya jung kasep kitu daripada nyarekannya. Kok urang-urangan pahala komo bulan Ramadan jeung nyarekan ucing jeung hayam geura. Nah begitu ningali aya domba geura asup ka kebon eta domba ditengor dibaledog domba dugikeun ka ceuk domba aduh ya Allah seni nyeri. Domba teh kaluar we. Duh tinggal Pak tapi biarkan aja. Cing kira-kira lamun aya ucing asup ka jero masjid soleh teh. Duh cenah ucing nih eta bagernya eta menikah masjid wae cek ucing teh pepeurieun jamaah tara ka masjid. Ucing-ucing atuh. Nah, jadi inilah bedanya syahwatiyah, ya. Jadi kuncinya makanya kucing ataupun makanya binatang dia makan, minum, berhubungan dan binatang itu kemudian tidur otomatis alat kelaminnya ada karena pemicu libidonya ada maka binatang berkembang biak tidak seperti malaikat. Yang luar biasa adalah manusia. Manusia ini bapak-bapak, ibu-ibu selain dikasih akal juga dikasih syahwat. Double duana ku Allah dipasihan. Tapi manusia apabila syahwatnya tidak dikontrol oleh akalnya, balhum adol, maka dia akan lebih sesat daripada binatang. Tinggal lamun doma ka kebon paling ngahakan daun sampe. Tapi lamun jelema geus maok di kebon sampe seep sadayana Bu.
daunna dirarat, tangkalna dibawa, kemudian sampena diringkid. Harapan cek doma sugan we daunna ataupun sugan we kulit sampena mah keur manehna. Geus di daguan, geus begitu dipesek teh si sampe teh cek doma mudah-mudahan teh keur abdi cenah. Si kulit sampe teh kapikir ku akal jelema kumaha sangkan kulit sampe manfaat, digodog kulitna, disiksikan, terus digoreng make oncom, cek doma kada demes. Eta teh riwayat kada demes teh tidinya. Nya sugan teh aya sesana beak ku jelema kabehanana. Sok rek kumaha tah eta jalmi ngaranna Pak. Ya wajar, kenapa? Dia punya akal, direkayasa agar sesuatu itu bisa bermanfaat karena ada akal. Benar dan salah itu akal akan menimbang seperti itu. Saya pernah menerangkan ti payun Bu, lamun aya ayam goreng, minimal ucing nagog aya sesana tulang. Cek ucing teh aya sesana ya tulang. Begitu aya dina sepanuk teh ayam goreng tulang lunak, beak jeung tulangna. Matak ucing ngaleos. Nah, moal cenah beak kamari kita jeung tulangna kapikir ku jami Pak. Padahal tulang teh eta teh parab jin jeung parab sato, tapi ku jelema mah ku akal kapikir sangkan hipu. Kartosnya. Tah eta manusia ngaranna. Lamun teu kitu-kitu acan bukan manusia. Saya bertemu dengan pengusaha gehu pedas Pak. Dia punya konter di mana-mana gehu pedasnya. Dari mana inspirasinya? Dari dia lihat orang makan cengek jeung gehu duat leungeun. Ti dia cengek, ti dia gehu. Kapikir ku manehna karunya cenah prage dahar gehu, dua leungeun na gerak kabehanana. Lalu akhirnya dia pulang ke rumah, disiksik cengekna diasupkeun kana tahu. Jadi we gehu pedas. Beunghar ku manusia masa kitu kapikir. Kartos tapa. Begitulah yang disebut manusia. Maka Allah menyebut ada 4 manusia di dalam Al-Quran. Nanti nyambung ya. Nanti. Saya akan sambungkan ini. Supaya nanti puasa kita ini benar-benar bermanfaat di hadapan Allah. Ya. Urang ulah tahun haben puasa tapi ternyata tidak ada apa-apanya. Yang pertama Allah menyebut nas. Yang kedua Allah menyebut insan. Yang ketiga Allah menyebut bashar. Yang keempat Allah menyebut dia itu Bani Adam. Ini walaupun sudah ada yang menerangkan nggak apa-apa untuk menguatkan saja supaya memori kita lebih pintar. Betul Bu ya? Keun we lah da Al-Fatihah ge unggal poe dibaca teu naon. Sugan aya makmum tong Al-Fatihah Ustad. Abdi tos apal wayahna we cek Nabi ge Al-Fatihah we terus. Nya ketika kita salat kan pertama adalah nas. Kalau Allah berbicara nas itu Allah sedang berbicara konteks ibadah antara dirinya dengan Tuhan. Makanya rata-rata ya ayuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Hampir beberapa tempat di Quran kalimat nas dihubungkan dengan ibadah. Ya, paham ya? Makanya orang yang ibadah atau manusia yang beribadah disebut nas. Maka orang walai sabil ibadah kan nas. Jalmi nutara ibadah disebut nas. Nas naon? Monyet badak. Jadi lamun hirup tara ibadah eta teh monyet badak. Nang tong ieu teuing, tong tarik teuing nyebut monyetna. Badag monyet tah. Ya, kenapa? Karena ya atuh keur naon pahirup ari teu dipake ibadah mah. Nya, lebar-lebar da sarua nu beunghar jeung nu miskin ge. Di hadapan Allah tidak akan yang beda. Kata Rasulullah, arba'atun minasyiqa, ada 4 yang membuat manusia itu celaka, yang membuat manusia itu rusak. Di antaranya apa? Yaitu kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu apa? Jumudul ain. Apa jumudul ain? Sok ngabanding-banding milik dirina jeung batur. Jadi we capek. Tinggal lipa batur mah geus ganti deui mobil. Ceuk urang. Atuh mah da kumaha da bapak teu boga duit sok atuh paksakeun capek we kudu hayang sarua jeung baturnya. Tinggal atuh mah batur mesti meuni herang beungeutna ari mamah meuni asa kuleuheu atuh keun bae. Keun we kuleuheu ge da lain nu baturnya, da itu mah herang ge nu batur. Sok atuh biayaan ngarah herang nya. Da moal bisa dihampelas Pak hoyong bojo hoyong herang mah. Kedah di kumaha pasihan bedak anu 12 juta. Sok hoyong herang mah pasihan lipen anu 8 juta moal teu herang. Aslina Bu, ayeuna atuh di pasihan bedak nu 3.500 nya puguh atuh aya angin hiber. Ya, pasihan lipsik anu 4.000 nya puguh tuang balap pindah atuh kadinya. Nah, begitu. Jadi tidak boleh membandingkan. Saya sering dengar ada ibu-ibu, bapak-bapak sok ngabandingkeun budak sorangan jeung budak batur.
Pak tinggal budak batur meuni resep cenah jarunun sakola taramat kete lamun kadang kumurang kali urang nyeri hate da teh. Biarkan aja, naon beda rahim, beda darah, beda cara makan, beda cara tidur, make kudu caruakeun bae, batur marajukeun bae, da budak urang ge aya kelebihanana dibanding bakal capek ceuk Nabi kana otak. Biarkan aja. Kenapa? Budak batur maju doakeun budak urang, mending ngadoakeun budak urang daripada muji badak batur. Nya, ngarah teu capek ibu. Batu cenah tinggal itu batur mah tipi teh geus nararapel dina tembok. Ari urang haben we cenah remotna teh ku suku. Kan bae atuh namun ni capek. Ngeuli sekali salaki batur meuni resep usaha teh burial. Ari bapak ngan burial buncelik. Atuh batur nu ngaburialna urang nu buncelikna nah atuh meuni asana teh ya. Kenapa? Karena kuncinya di sana. Allah kasih yang penting perbandingan hidup kita dengan ibadah harus seimbang. Silakan Pak, cari dunia mah mangga. Ngan ibadah wayahna tong dikantunkeun. Lamun geus dikantunkeun ibadah, mata saur keterangan eta teh seperti monyet besar. Buat apa? Sarua we da monyet ge tara salat, tara puasa. Kitu we gular-goler dahar we badag. Nya, ari dahar badag ge ari salat teu mampu. Hanas we 3 piring, ari takbir ngelai. Ya, buat apa hidup seperti itu? Tidak bermanfaat. Kenapa? Orang pintar dengan orang bodoh di hadapan Allah sama. Sakapeung anu pintar mah mun rek migawe dosa itu karekayasa ku otakna. Nu bodoh mah Pak, sakapeung rek migawe dosa teu kapikir. Naon sababna? Da bodoh. Mikir heula nu ieu mah. Nu ieu mah da teu mikir. Naon da ieu na ge atuh. Tidak pintar mereka begitu kan? Matak simkuring katos nerangkeun. Lamun nu belet paling ge mau nog hayam. Lamun kuliahna S2 S3 moal mungkin mau nog hayam. Sok dan nog hayam atuh kudu sakola atuh Pak. Saya pernah bertemu dengan mantan pencuri ayam. Sekarang sudah bertobat. Sing teh eta sing teh di lemur beak we hayam kumaha carana? Kieu Ustaz cenah. Diterangkeun ka simkuring. Lamun hayang mau hayam teu kadenge ku batur kieu carana. Diterangkeun ka simkuring. Jadi huluna di kitu lebetkeun kana kelekna teh moal kadangu. Tong diturutan ya kare. Iya mah cek eta cek nu mal hayam gitu tapi buat apa? Kitu Ustaz cenah. Naon da hayam mah lamun geus dikana keleknakeun moal kadangu kitu. Nya. Nya, entong di kada bisa diturutan kan. Iya mah cek eta cek tukang ieu anu ayeuna alhamdulillah tos tobat malahan ayeuna jadi muadzin. Adan alhamdulillah nya. Nang moal disebatkeun we di PC mana. Tapi dia apa? Dia jujur begitu. Sekarang bertobat. Bener Ustaz teu barokah cenah abdi mah. Tah eta ibadah ngaranna. Begitu sudah ibadah kecil juga berkah. Betul kan ya Bu ya? Nah, begitu. Omat tong ngabandingkeun milik urang jeung milik batur. Beda milik. Yang kedua, Allah menyebut insan. Itu kaitan dengan akhlak. Maka laqad khalaqnal insan bahasanya. Kalau yang tadi ya ayuhan nasu budu, kalau yang ini khalaq. Kenapa khalaqa? Akhlak, akhlakul karimah, akhlakul mamdudah, akhlakus sayyi'ah. Kalau kita berbicara tentang akhlak adanya di insan. Makanya nanti memunculkan karakter, makanya nanti bermunculkan kejiwaan. Karena apa? Karena itu dari kalimat akhlak. Makanya orang punya akhlak baik itu namanya insan. Orang punya akhlak jelek teh insan teh gitu. Bu wajar we contohna nu ieu lamun aya masalah ngahulang wajar naon margina da beda karakterna budak nu ieu mah aya masalah teh abrug-abrugan wajar naon sababna lamun sarua kabeh budak di mana aya masalah cara reaksinya sama ibu tidak akan pintar bapak tidak akan pintar yang pintar itu apabila dia punya masalah cara merefleksikannya berbeda-beda kenapa karena akhlak seseorang masing-masing tidak akan sama. Yang penting mamdudah, kemudian yang penting dia itu karimah. Yang ketiga basyar. Nah, di sini munculnya. Kenapa ada puasa? Karena manusia makan, minum, berhubungan dan dia itu tidur. Itu namanya basyariyah. Makanya kata Rasulullah ataupun dalam Al-Qur'an, innama ana basyarun mislukum. Orang-orang kafir, orang-orang musyrik mengatakan Nabi masih gana senanya tetuang teleueut teu hubungan, tetapi jawab katanya innama ana basyarun mislukum. Punten Pak. Manusia teu bobo wae Bu, 2 dinten capek. Nya, eta basyariyah teh. Orang Pak tidak tidur saja itu udah capek.
Makanya orang yang insomnia itu ada gangguan di jantung. Itu ada gangguan di jantung, orang insomnia itu. Kenapa? Karena jantung itu tempat istirahat. Kalau dia tidak bisa istirahat berarti jantungnya bermasalah. Tinggal anu jantungnya tidak bermasalah, biasa tidurnya nyenyak. Begitu. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, wayahna we teu nanaon. Ustad di sana ieu abdi mah kitu we bobo 5 menit gorejag deui, bobo 5 menit gorejag deui, parios jantung. Bisi lemah. Walaupun tidak ada penyakit jantung, mungkin lemah. Ya, begitu. Kenapa? Karena kuncinya di sana. Dan itu berhubungan dengan apa? Punten Pak. Kalau orang berbicara jantung berhubungan dengan apa? Rohani. Mata anu tos gangguan jantung, mah kudu leuwih deukeut jeung Allah. Sabab naon? Karena cara Allah mematikan orang menyetop 2 organ, 1 jantung, 2 otak. Tak serangan jantung mah tara aya Bu anu bebeja heula. Naon? Langsung we jebret. Kenapa? Karena di sana puncaknya. Begitu. Matak urang wiridan teh kudu make ieu subhanallah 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 subhanallah. Ngange ieu wiridan teh subhanallah. Ta ieu teh ieu keungeur naon? Keur ngatur siklus organ. Nah, ieu teh siklus organ diatur ku urang. Lamun ieu kana paru-paru, lamun ieu kana lambung, lamun ieu kana jantung, lamun ieu kana lipa-limper, lamun ieu kana ginjal. Ku Allah diatur tinggal Pak. Subhanallah. Saya tidak menyebutkan bahwa yang pakai itu gimana atau saya ieu nu aya ti Allah. Ya. Di anggo sadayana. Itu sarua jeung refleksi tapi kurang direfleksi nyalira. Subhanallah, subhanallah. Tuh gitu. Aya di jami teh tibra wae eta mah hese hudak. Nya, nu ieu mah hese sare, nu ieu mah hese dul hudang. Eta mah di mana wae ngelai. Nya, begitu ngaji usad can naik geus bismika. Nya, usad teh jawal koneng poek we usad teh. Beres pangajian, ta eta mah kedah ngange madu nu usad ucu. Tapi kedah sodaqoh heula sareng PJTU. Engke sesa sodaqoh ti PJTU peserkeun madu sareng kelor. Ya, kenapa? Karena supaya antioksidan. Bagus nanti. Dia itu masuk ininya, Bu. Kenapa? Orang seperti itu. Dulu Pak Nabi Isa, punten banyak kapungkur lamun aya jalmi gebis, da eta teh diubaran teh di kumaha ditiupan. Di kitu teh tinggal. Kunaon Dede? Naon urusanana? Nya. Jarang ayeuna memurang kali lamun gebis gebis ditiupan jarang Bu. Tapi ayeuna mah langsung niangan ubar. Padahal orang tua dulu kalau orang raheut saja itu ditiup Pak. Kenapa? Ternyata tiupan orang itu hawanya mengandung itu analgesik alami ngaranna. Mata lamun aya jami raheut ditiupan jauh leungitnya nyerinanya. Dikitu naon urusanana karena di sini keluar analgesik dan orang yang mau digenos itu adalah di rapid antigen digenos dengan cara diuapnya digini wah 3 kali itu keluar apakah dia reaktif atau tidak dan itu syaratnya apa? 1 syaratnya tidak boleh dia itu makan dulu tapi harus kosong patuangan. Yang kedua tidak boleh makan jengkol dan pete. Tekengeng mun tuang jengkol heula jeung pete tekengeng digenos. Dia harus apa? Dia harus menghindari itu dulu dan ternyata hasil penelitian jengkol jeung pete itu bisa menurunkan dan menghancurkan patogen juga bakteri. Sel-sel kanker itu dengan jengkol itu bisa bagus Pak, bisa diperbaiki. Jadi jengkol mah tong boro-boro corona, jelema wae misah. Nya, urang nuang jengkol terus Kang jo langsung we ngedar jengkolnya tuh. Jadi boro-boro corona, Pak. Kenapa? Karena itu alokasi itu semua juga begitu. Paham ya, Pak? Ini. Nah, kenapa itu namanya insan? Makanya kalau ini kaitan dengan spiritual, kalau jantung dengan spiritual, kalau ginjal nanti dengan mental. Kalau orang itu ada gangguan di apa? Dengan gangguan di emosional itu di liver, kan gitu. Kalau orang gangguannya di mana di sosial itu di paru-paru. Kalau orang gangguan di lambung itu di mana di fisik. Semua sudah ada dari Allah. Contoh punya, tah ieu. Lamun gangguan paru-paru berarti tingkat sosialnya rendah. Iya, tingkat sosialnya rendah. Makanya orang yang nu teu wawuh jeung tatangga eta teh bisa gangguan paru-paru. Sok tinggal. Nya. Jual eungap. Ningali tatangga nyieun imah. Eungap. Nya, gitu. Begitu ya.
Coba lihat aja, orang yang tingkat sosial ataupun spiritualnya bagus, jantungnya bagus, kuat itu, walaupun dia punya penyakit jantung, tapi kuat jantungnya. Kenapa? Karena ini akumulatif semuanya, Pak. Inilah yang Allah kasih. Itu namanya insan. Yang ketiga adalah, atau yang ketiga bashar, ya, basyarun. Dan yang keempat adalah apa? Bani Adam. Kalau Allah menyebut Bani Adam itu berupa atau apa? Itu hubungan nasib dan takdir orang yang berbeda. Nasib jami tinggal, muasami sadayana bu. Takdir jami juga nggak sama. Kenapa? Kabayang lamun di dunia gering sadayana. Kudu sabarar juta bu dokterna. Sedangkan di kita ataupun di seluruh negara tidak semua jadi dokter. Lamun gering kabehanana gumaha bingung atuh. Mata kualo teh aya nu teu damang, aya nu damang, aya nu sehat, aya nu teu sehat. Biasa saja. Dan ketika ada orang yang positif corona, biasa saja. Naon sababna? Keun we bu, naon sabab? Lamun sadunya sehat kabehanana, saha nu ngahulang? Sok, ayeuna sadunya sehat sadayana, saha nu ngahulang? Perawat ngahulang, kemudian dokter ngahulang, rumah sakit kararosong. Kenapa? Karena sehat semuanya. Ku Allah teh ngahaja nu sehat, nu teu damang. Di siklus kieu aya nu kaluar, aya anu ngantunkeun. Dan ternyata data di demografi, satu hari yang meninggal 93.000 orang dan ternyata yang lahir 125.000 orang per hari. Berarti sebetulnya yang meninggal itu tidak lebih banyak daripada yang lahir. Nang dongengna siga loba nu maot jadi we siga nu eueuh nu anu babar. Padahal seueurna mah anu babar ibu ieu teh. Ngan teu aya we dongengna dina TV ngajuru teu aya nya. Ya, dongengna teh maot kitu we. Padahal semuanya di sana. Ya, jadi ibu Bani Adam, nasib manusia berbeda antara satu dengan yang lainnya. Ustadz Ucu dengan ustadz yang lain gak bisa disamakan. Kenapa? Dan nasibna beda, takdirna beda, darahimna ge beda atuh. Hoyong disamikeun mah moal capek. Sok bu tinggal hiji we heula ti simkuring. Lamun aya karang di dieu, tong ditingali karangna. Tingali pamenteuna, ngarah katarima ku urang, ku aknon, ku takdir nu sae. Ieu karang ngahalangan. Entong tinggal pamenteuna kabehanana. Jebret di dieu jolo pantes sabab anu ditingalina kabehanana. Urang mah sok ningali ieu tah. Ieu seumeuning ngahalangan di dieu, akhirna kumaha? Dicokel. Siga nu teu pantes. Padahal lamun karang di dia siga saha. Kan? Tinggal apal. Kos eueuh deui nu karang di dia eta we disebutnya. Ibu-ibu mah apa? Rano Karno cenah. Begitu. Jebred aya di dia bu karang siga nu teu pantes, tapi ditinggalna sadayana pantes geura. Aduh, karang di dia Ayu Ting Ting. Nya duka kita nya gitu. Ya. Coba ibu jebret di dia belah dia panhanapeun pisan ieu soca. Siga titik. Tuh. Da aya contoh-contohna di artis. Nya nyontohan artis sepeda we garilis jeung kasep dan nyontohan ustad mah bisi teu pas. Ya, padahal sebetulnya bukan itu alokasi semuanya. Model nyeri waos, lamun nu nyerina hiji, anu teu nyerina 30 hiji. Tapi da urang fokusna kanu nyeri atuh. Jadi we siga nu eueuh nu 3 hiji teh. Ya Allah, ya nyeri huntus namun kieu-kieu tingker puasa jeung rek lebaran. Naon urusanana huntu jeung lebaran? Ya. Tapi Bu, kalau kita fokusnya kepada semuanya, yang 31 itu justru enak. Alhamdulillah ya Allah, untung anu nyerina hiji. Cuma lamun 30 hiji nu nyerina kabayang teu. Nah, begitulah cara memahami namanya Bani Adam. Jangan dilihat satu kondisi, tapi lihat secara keseluruhan. Di Jamiah, Pak, itu nikmat ketika semua potensi-potensi itu berada di sana. Tong hayang sarua kabehanana jeung urang. Naon sababna? Ada yang ini, ada yang ini, ada yang ini. Engke dilebetkeun dina hiji wadah, engke teh jadi raos. Sabab naon? Kepintaran orang masing-masing memiliki takdir dan nasib yang berbeda. Paham Bu ya, Pak? Bu, tinggal murang kali gaduh 5 sadayana sami teu? Henteu, panya gaduh 2 sami teu? Henteu, gaduh hiji sami teu? Lan? Dengan hiji-hiji nah nya teu sarua jeung urang ge sapa. Kemudian yang tidak punya anak juga sudah oleh Allah dikasihkan sesuatu. Maka dengan demikian ada titik kesamaan antara binatang dengan manusia. Apa? Memiliki syahwatiyah yang harus dikontrol. Binatang dia suka puasa. Manusia pun harus puasa. Karena binatang kalau ingin menaikkan atau ingin membuat umurnya panjang, dia harus saum. Binatang itu.
Dan manusia pun kalau ingin lebih dia itu dimuliakan, maka dia harus saum. Ini kuncinya, ya ibu-ibu. Jadi satoge puasa. Saya ambil 2 binatang. Nah, supaya nanti pulang dari sini membawa. Mudah-mudahan puasa urang ku Allah janten syafaat engke dina poe kiamah. 1, ular. Ular ini puasanya, dia kalau ingin bertahan hidup dan ingin lama usianya, ular dia makan dulu binatang supaya dia wareg. Karena ular ingin mencoba untuk merubah yang tadinya kulitnya itu diganti. Maka ular kemudian melakukan puasa beberapa minggu. Nanti kulitnya diganti. Tapi 1, ular tidak berubah nama. Anger we orai. Nya. Tos diganti kulit jadi robah ngaran teu. Teu sugan ganti ngarananya teu aya. Tapi dia tetap ular. Yang kedua, ular wajahnya tidak berubah. Walaupun sudah berganti kulit, wajahnya tetap. Kitu we beungeut orai mah, Bu. Yang ketiga, makanan ular tidak berubah. Biasanya dia makan binatang, ketika sudah ganti kulit tetap yang dimakan binatang. Yang ketiga, yang keempat, ular bergeraknya begini. Walaupun dia sudah berganti kulit, masih bergeraknya seperti ini. Dan tabiat ular tidak beda. Ini namanya hibernasi. Hibernasi itu adalah puasa yang tidak merubah perilaku. Puasa tidak merubah wajah dia. Puasa tidak merubah makanan dia. Puasa tidak merubah karakter dia. Puasa tidak merubah gerakan dia. Puasa tidak merubah tabiat dia. Kitu we teu aya perubahan. Nu kieu disebutna puasa hibernasi. Yang kedua, ulat. Ulat puasa. Kalau dia ingin bertahan hidup lebih lama, ulat melakukan regenerasi sel. Dia melakukan lewat kepompong. Setelah dia kepompongnya beres dan puasa, maka ulat kemudian dia berubah. Yang tadinya ulat berubah nama jadi kupu-kupu. Ya, tinggalnya kupu-kupunya. Wajah ulat sama dengan kupu-kupu? Enggak. Wajah ulat jadi wajah ulat nu tadi nepi ka sieuneun urang ngabiri gidik ningali hileud, ningali kupu-kupu mah tinggal. Cahayaan kupu-kupu mah. Kemudian yang kedua, makanan ulat tadinya kotoran dan daun, begitu sudah jadi kupu-kupu, makanannya jadi sari bunga. Bergeraknya beda. Tadi nama kikieuan urang ayeuna mah teng si kupu-kupu terbang. Berarti dia lebih dekat kepada Allah. Dia sukses. Karena apa? Dia merubah. Begitu dia bergeraknya beda, tabiatnya berbeda. Ulat suka meruksak, tapi begitu dia jadi kupu-kupu, memberikan manfaat bagi tawon. Karena dia menyimpan sputik di bunga-bunga itu. Nanti tawon bisa menyerap bunga itu. Khairun nas mayan paulin nas. Ini namanya puasa metaporposis. Jadi yang satu hibernasi tidak ada perubahan, yang satu lagi metaporposis ada perubahan. Ibu, bapak, mun puasa urang yang ditampi ku Allah anu kahiji kudu robah ngaran. Nu tadina urang nu tadina teu soleh jadi soleh. Robah makanan anu tadina subhat jeung haram urang robih kanu halal jeung thayyib. Yang tadinya kita bergerak banyak ke mana, sok robah ayeuna mah bergerak kita harus banyak ke tempat-tempat amal soleh kita. Yang tadinya kita itu mengecewakan orang, kita berubah semuanya sampai tabiat kita yang tadinya tabiat kita pemarah, kita suka menggunjing, robih. Lamun teu beda-beda mah kanggo naon, sarua jeung orai. Puasa ungah tahun tapi siga orai we haben. Sok atuh siga kupu-kupu. Aya Bu lamun kasupingan kupu-kupu urang jual ngabiri gidig teu aya malahan kieu. Aya kupu-kupu siga aya tamu tuh. Orang sudah berpikir seperti itu. Saya menyimpulkan orang jahat itu rezekinya bakal beak. Orang soleh mah rezekina namahan. Lamun aya usaha teu beres-beres wae, aya nu salah. Aya nu salah. Nah, Ustad abdi mah usaha teh teu maju deui, beresan heula. Bisi aya akhlak anu teu robah geus puasa. Ustad abdi mah kieu wae cenah. Oh, beresan heula. Kenapa? Karena kuncinya di sana. Dan orang harus siap menerima ketika kita ada sesuatu yang harus dibereskan. Itulah metaporposis namanya. Bapak Ibu, mudah-mudahan ya nanti ke depan anu tadinya pedit jadi rada koret. Pan pedit jeung koret mah beda.
Ari medit mah merengkel pisan, ari koret mah rada lumayan. Nang dipikir heula mere teh. Laki anu teu cocok jeung hate teu jadi mere. Tah engke tidinya mulai bager. Nya, nu tadina sok salat tarawih, tahajud gentos. Lain ieu mah leungit, geus tarawih teh, tarawih terakhir. Jo langsung alhamdulillah. Niplong cenah. Nah mak plong isuk moal tarawih deui. Padahal didagoan ku tahajud. Nu tadina maca Quran unggal masjid ibu-ibu hararatam da beres Syawal pati araya atuh. Quran teh disimpen deui dina lomari teu dibuka-buka. Yang tadinya ke pengajian dimanapun diudag jadi parede. Berarti bapak ibu berpuasa seperti ular, tidak seperti ulat. Saya kira itu ya, ibu-ibu, bapak-bapak, mudah-mudahan hari ini hari yang terbaik bagi kita semuanya. Insya Allah lah, sehat lah insya Allah mulih tidenya. Doakeun engke puncakna kumaha Pak? Puncakna kumaha Bu? Lamun puasa geus ditampi ku Allah, puncakna kumaha? Kedang da tinggal maleman takbir bunga sadayana. Ngadangunya di Masjid Nusanes takbiran maleman hari terakhir nganyeredet hate. Allahu Akbar, Allah ciramai. Naon bunga sabab amal ditampi ku Allah, sabab urang salami puasa bersih. Puncaknya kapan? Tanggal 1 Syawal. Semua oleh Allah dimandikan semua Pak. Sadunya jalma muslim aribak leres. Lamun bapak jumaahan anu ibak bapana hungkul, lalaki hungkul, tapi id mah budak mani, indungna mani, bapana mani, akina mani, ninina mani, sadayana diibakan. Kenapa? Karena dia seperti keluar dari rahim ibunya, membawa darah, kemudian membawa kotoran, kemudian ditek-tek ku Allah tina ari-arina dan dia dimandikan sehingga tinggal orok muntos diibakan ngabelenge. Serinya glowing. Tinggal aya orok di dieu moal ngagulawing orok mah. Ayeuna mah ngagarulawing keneh. Tinggal Ramadan Bu di Idul Fitri mah tinggal Pak. Bojo tah ieu tinggal karereng. Aslina nya. Tinggal ieu taar tinggal katinggal langsung bercahaya. Kenapa? Ku Allah atuh tos dibersihkeun. Tinggal ibak sadayana di alam dunya Pak. Sanes di upak katapang hungkul. Sadunya ibak anu rek salat Id mah. Kemudian datang, makanya saya menganjurkan kenapa harus di lapang, karena itu akan membuat kebahagiaan double. Tapi lamun idna di jero imah teu kabayang, sabab gok deui jeung salaki pamajikanana, hanas geus meuli baju teu katingali batur. Nya, make baju anyar, keluar takbiran, Allahu Akbar nyurucud da cisoca. Bunga hate luar biasa. Saur Allah Inna lis-shaimi parhatan. Jaminu saum bakal menang dua kebahagiaan. Parhatun inda fitrihi nuju id. Bagja sadayana tanggal 1 Pak. Tinggal Bu, begitu beres salat id lalu khutbah bubar tidinya. Taqabbalallahu minna wa minkum. Gabrung. Doakeun murang kali, doakeun bojo, doakeun salaki, sadayana doakeun. Saur Ibnu Hajar, doa nu paling hebat jeung paling cepat diijabah ketika orang bahagia. Sok nuju bunga Bu tanggal 1 keun tanggal 2 kumaha isuk deui we. Ayeuna mah tanggal 1 heula we. Sok ngumpeng bunga hate doakeun ya Allah pun lanceuk cing soleh ya Allah. Ya Allah pun bojo cing bager, cing soleh, cing sehat, pun anak cing saroleh sadayana digampilkeun rezekina. Sok doakeun beung keur diajabah. Tinggal Bu budak tanggal 1 merekis jajannya. Teu puguh-puguh iraha budak metet dina saku. Biasana ge urang teh paseha rek mere duit teh nya. Ayeuna mah merekis budak. Wah, tukang tukang naon nepikeun ka beak tuangeun balon dibeli. Da bunga teu dicarekan ku indung bapana teh naon? Keun bae. Sabab naon? Ciri jelema fitrah ku Allah bakal dibuka. Hiji tubtahu abwabu rizki. Rizkina dibuka ku Allah. Jelema fitrah mah kitu. Tinggal tiap bumi dina meja tuangeun ngajajar. Pinuh Pak keler. Leres ayeuna makan di jero keneh kelerna. Ke mah keler kalaluar aresi kabehanana nepikeun ka aya ranginang, aya naon aya sasagon, kueh kewuk araya kabehanana.
Ibu ka dieu heula ieu tinggal ya aya tuangan cek nu di jeroan teh abdi ge gaduh. Poe eta mah kabehanana nolak. Nya naon sababna tiap imah araya tuftahu abwabu rizki. Yang kedua, orang kalau sudah fitrah itu yustajabu dakwatun yustajabu. Doanya diijabah ku Allah. Anu katilu dia akan disehatkan oleh Allah. Matak tanggal hiji mah teh anu gering. Tinggal kira. Tara tanggal hiji mah tara. Kewe biasanya tanggal 2 tanggal 3. Mulai asam urat naraek. Puguh atuh udah sagala dihuapkeun. Nya bakabayang ku ibu sabulan pare berang atuh puguh tanggal hiji di sana. Itulah kuncinya. Ibu-ibu inilah kenapa kita saum harus betul. Mudah-mudahan nanti bahagia. Terakhir, kalau dia sudah bahagia dengan saum, parhan dia akan wapariha inda liqa'i rabbih. Jeung Allah tepang regreg. Ya Allah mah bade iraha ge. Naon? Abdi mah tos siap. Kitu kan kita jalmi teh nyarios tanya. Sok ari tos sariap. Nya. Ari usaha apa nuju ceramah di mana-mana. Kudu panjang yuswa. Ya, gitu. Nah, jadi bunga HTT-nya insyaallah lah punya insyaallah. Mangga sakitulah ti simkurignya. Insyaallah kita dukung semua program-program baik itu PJTU, Brigadis, Brigade kita, kemudian program jamiah agar nanti dihidupkan dan Allah kasih rezeki bagi semuanya. Hapunten anu kasuhun bilih aya nu kirang sampah godos. Insyaallah kita panggil sanes waktos. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.